A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngadenge azan teh eta digerokeun ku Gusti Allah kan hakikatna mah eta. Beres azan aya babaturan. Din, saya kira di imah aya. Ieu milu jeung aing. Enak emang. Iya iya motor kan tadi teh geus ditawar 10 juta. Belah ditu geus aya nawar 12 juta. Jadi lamun jadi mah geus 1 juta. Hah, sia. Eta masjid teu kadeuleu leutik masjid. Masjid teu kadeuleu sakitu buadena teh diliwatan bae. Teu kadeuleu padahal azan teh Allahu akbar Allahu akbar. 2 juta nu kadeuleu. Capek. Ibadah ka Gusti Allah. Berangkat. Din, sia kena di imah. Heuh, emang enak. Motor kieu teh kan ngawar 10 juta, di belah ditu geus aya nu nawar 12 juta. Jadi lamun lamun jadi urang sing 1 juta. Milik moal ka mana? Tetep urang salat heula. Ye, diudag-udag ge lain milik mah lain bae. Sanajan teh diudag aya milik mah milik, tapi tetep urang kudu salat heula. Ayo salat jeung aing sia. Moal rebon nu di laut geus aya tulisanana nu jang urang kajenting di Timur Tengah kudu datang ka urang. Teri teri nu di lautan Cina geus aya tulisanana di huluna bakal didahar ku urang kudu datang kajen kumaha carana bae ge. Ye, sia kudu boga keyakinan aing ngaji pan unggal minggu ka Cilongok. Babaturanana teh kieu Din. Sia deuk salat lah salat bae. Geus aing mah deuk ti heula bae ieu mah lamun teh mah jadi 12 juta. Atuh sia mah atuh jatuh milu geus mah los. Tas belang aing mah los. Sapira duit 1 juta. Tapi aing ieu ninggalkeun berjamaah sabaraha ganjaranna. Leg-leg ku sia 2 juta los. Ngomong doang. Udah kabengbat bae ke dunia kabengbat bae. Ya Allah ya Rabb. Hehe, eta mah tarolah keuntungan aya eta mah hasilna ieu lain. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Oh jazah. Siap-siap jangan deuk ka masjid. Jol bae batur mah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ka mana? Ente mah yang kapanggih bae jeung sia cele bae di kopi kopi kopi. Aju aing teu mawa rokok kebeneran atuh pangmeulikeun heula dibelikeun aing plak. Eta pan uplek tah ngarokok. Ngopi ngarokok deres rokona ti nyana mah pun ti urang keneh. Aju terus bae euy salat bagus ka mana bae. Tah eta kan rugi jasa. Coba lamun hebat mah kieu, ente mah kopi ieu. Heeh. Ieu ka kieu kieu gampang orang ngopi ngapa ngarokok tapi orang salat teh lah berjamaah. Ya tuh salat mah panjang keneh waktu henteu bisa. Aing mah ieu lamun teu berjamaah ngageter hirup. Tah ngeunaheun geus kitu ya Allah ya Rabbi Gusti. Eta mah geus kabeuli deui kabeuli deui. Ih, tah si kiai kunaon deudeuleunna ka dinya bae. Bareng tanjurkeun agama Allah urusan kos kitu mah tama geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfud geus aya tulisanna geus anggeus diudag-udag ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugihkeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu bakal kitu bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud. Geus anggeus ieu pembagian harta teh geus anggeus. Si eta tahun sakitu lahir, maotna sakitu, salila hirupna kitu, bogana ngan sapeda kempes doang. Saya tulisan. Geus aya tulisanana deuk kumaha tuh. Si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji, apruk-aprukan ge ge ge, bogana ngan datang ka sekupi doang. Geus aya tulisanana. Geus anggeus bakal boga sawahna sakitu. Jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon bake hasud. Geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui ya geus dibagi ku Gusti Allah. Tegen jelema mukmin anu bakal dibere sorga ku Gusti Allah teh aya 8 rupa. Nomor kahijina at-taibuna mukminun mukminun anu tararobat tina kasalahan-kasalahan mumpung urang masih keneh dibere kesempatan ku Gusti Allah. Ulah sok adigung-adiguna urang pake tobat ka Gusti Allah. Nu paling hebat jam 3 peuting paling hebat. 2:30 hudang mandi wudu salat Allahu Akbar 2 rakaat langsung diuk merenung kesalahan-kesalahan. Geus pokona mah bisa dirasakeun lamun urang jam 3 merenung kesalahan-kesalahan sapoe 2 poe 3 poe 4 dicoba tobat ka Gusti Allah dengan renungan-renungan peuting leuleus kana hate urang teh leuleus teu aya we panas-panas teu aya tenang. Ibu nomor keduana al-abidun anu aribadah kabeh. Masya Allah ibadah teh ibaratun anil itsan bi fa'lin musyirin bi ta'zimillahi ta'ala ala aqsal wujuhi fi ta'zim. Pelaksanaan ngagawean hiji ibadah ka Gusti Allah, ngagungkeun ku ngagungkeun ka Gusti Allah, ngagungkeunana nu pohara pisan. Ya Allah. Ya'nihumul ladzina abadullaha fis sarra'i wad dharra. Jelema anu nyembah ka Allah dina keur sehat keur gering ibadah ka Allah, keur sugih keur susah berang jeung peuting. Qaumun akhadhu min abdanihim fi lailihim wa naharihim, berang jeung peutingna teh ibadah we ka Gusti Allah. Dina hate teh boga pikiran kieu, aing teh eueuh tadina kuari aya nu ngayakeunna Allah Maha Kawasa Allah Pangeran aing geus aya aing dihirupan ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, alhamdulillah abdi teh dihirupan ku Gusti, dulur abdi tetangga abdi nu sebaya jeung abdi geus baralik abdi masih keneh dihirupan tur dibere sehat. Batur maya nu bengek darah tinggi dan lain-lain sebagai, tapi abdi mah dibere sehat Gusti. Iya abdi teh sehat abdi hirup abdi segala rupa pake ngabakti ka Gusti. Naon ku Gusti dititah? Salat lah insyaallah letik perasaan salat. Puasa ya sapira puasa kecil sama puasa. Tahajud ya sapira tahajud tuh kan. Sodakoh Gusti abdi mah jadi kanikmatan sodakoh. Ngeunaheun perasaan sodakoh teh. Haji kobok itu mah haji. Nyantu niat tim piatu asal aya indungna be nikmat. Fakir miskin. Tah ibadah ka Gusti Allah nyaan. Eueuh nu di dalam. Naon perintah Allah? Salat, siap. Urang kan ibadah teh kuari mah berat, asa beban. Tat perintah, syariat. Keur ngeunah-ngeunah urang diuk. Ngadenge suara azan Allahu Akbar Allahu Akbar di dalam urang jawab. Asa aing ngawuduk cik kemeh. Salat ih cepet amat. Ngap emang ngadengin aja. Ngap ngadenge azan teh. Eta digerokeun ku Gusti Allah kan hakikatna mah eta. Beres azan aya babaturan. Din, saya kira di imah aya. Ieu milu jeung aing. Enak emang. Iya iya motor kan tadi teh geus ditawar 10 juta. Belah ditu geus aya nawar 12 juta. Jadi lamun jadi mah geus 1 juta. Eta masjid teu kadeuleu leutik masjid. Masjid teu kadeuleu sakitu buat enak teh diliwatan bae. Teu kadeuleu padahal azan teh Allahu Akbar Allahu Akbar. 2 juta nu kadeuleu. Capek. Ibadah ka Gusti Allah. Berangkat. Din, sia kena di imah. Heuh, emang enak. Motor kieu teh kan ngawar 10 juta, di belah ditu geus aya nu nawar 12 juta. Jadi lamun jadi urang sing 1 juta. Milik moal ka mana? Tetep urang salat heula. Ye, diudag-udag ge lain milik mah lain bae. Sanajan teh diudag aya milik mah milik, tapi tetep urang kudu salat heula. Ayo salat jeung aing sia. Moal rebon nu di laut geus aya tulisanana nu jang urang kajenting di Timur Tengah kudu datang ka urang. Teri teri nu di lautan Cina geus aya tulisanana di huluna bakal didahar ku urang kudu datang kajen kumaha carana bae ge. Ye, sia kudu boga keyakinan aing ngaji pan unggal minggu ka Cilongok. Babaturanana teh kieu Din. Sia deuk salat lah salat bae. Geus aing mah deuk ti heula bae ieu mah lamun teh mah jadi 12 juta. Atuh sia mah atuh jatuh milu geus mah los. Tas belang aing mah los. Sapira duit 1 juta. Tapi aing ieu ninggalkeun berjamaah sabaraha ganjaranna. Leg-leg ku sia 2 juta los. Ngomong doang. Udah kabengbat bae ke dunia kabengbat bae. Ya Allah ya Rabb. Hehe, eta mah tarolah keuntungan, aya eta mah hasilna ieu lain. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Oh jazah. Siap-siap jangan deuk ka masjid. Jol bae baturna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka mana? Ente mah hayang kapanggih bae jeung sia cele bae di kopi kopi kopi. Aju aing teu mau rokok kebeneran atuh pangmeulikeun heula dibelikeun aing plak. Eta pan uplek tah ngarokok. Ngopi ngarokok deres rokona tinyana mah pun ti urang keneh. Aju terus bae. Euy, salat geus ka mana bae. Tah eta kan rugi jasa. Coba lamun hebat mah kieu, ente mah kopi ieu. Heeh. Ieu ka kieu kieu gampang orang ngopi ngapa ngarokok tapi orang salat teh lah berjamaah. Ya tuh salat mah panjang keneh waktu henteu bisa. Aing mah ieu lamun teu berjamaah ngegeter hirup. Tah ngeunaheun geus kitu ya Allah ya Rabbi Gusti. Al-abiduna nomor kedua nu ibadah ka Gusti Allah berangjeng penting sarra wa dharra. Keur boga keur teu boga tetep ibadah ka Gusti Allah, sehat jeung gering tetep ibadah ka Gusti Allah, berangjeng penting ge tetep ibadah ka Gusti Allah, tentu ku Allah Engke bakal dicoba. Oh sia teh ku aing dicoba keur loba mah ka aing ibadahna para cik ku aing dikurangan kuari dagangna merosot, ekspor impor geus eueuh kuari, bahan baku geus eueuh, properti ting jarungkal kuari, toko kitu keneh, Indomart ge geus tinggal bangunanana doang, sabar subur ge barali karyawanna. Oh cingluh ge kuari geus hampir-hampir goyang. Ayo sia, ah di keluar-luarkeun karyawan. Mulai deh karyawan teh aing geus ngaji, tetap aing rek ibadah. Oh, waduh mantep. Kamari aing loba duit ibadah, coba ku Gusti Allah. Tak jadi bere kokocoran duit. Nah, tetep Allahu Akbar. Malah jadi imam gua ini. Siapa jadi imam? Atau aing oh kegiatan. Aing oh kegiatan aing pabrik henteu, dagang henteu, aing gas aing mah. Beh, ganjaran aing gede jadi imam. Aing si akur tapi aing teu akur mah moal aing ge. Si akur hayu babacaan aing ku sia dengekeun mun bener atau aing silakan jadi imam, mun teu bener aing makmum ka sia. Bersih teh budaknya. Kan aing jelema hayang jadi imam bae. Mun sliding ku batur jadi imam. Ieu mimbar geus dikontrak wae. Satungtung aing aya awas ya teu meunang sangalengkah ka di awas ya. Ambo. Udah. Aduh, aki-aki goblok tuh. Al-abidun. Gering urang saeutik tetep bae paksakeun. Allahu akbar. Biasa bae. Saha nu nyaho gering eta anu terus maot aju urang salat bae kan mantep. Ya Allah. Dua. Alhamidun anu mararuji kabeh ka Allah ala kulli hal, setiap situasi jeung kondisi kumaha bae selalu muji ka Gusti Allah. Jelema anu muji ka Gusti Allah dek teu muji kumaha tuh, dek teu muji kumaha sebenarnya mah ka Gusti Allah. Urang teh eueuh kaya nang Allah, ya Allah ya Rabb, alhamdulillah diayakeun. Geus aya di hirupan Gusti, alhamdulillah abdi teh diurus ku Gusti. Sanggeus diurus urang sehat, alhamdulillah dibere sehat. Geus sehat teh pan karasa kuari, dahareun nu amis karasa amis, nu asin karasa asin, pahit karasa pahit, peuheur karasa peuheur. Eta kan ngaranna sehat nu kos kitu teh. Gusti alhamdulillah, alhamdulillah. Peuting karasa peuting, beurang karasa beurang, pan kadang-kadang jelema teh sehat bah beurang teu karasa beurang, peuting teu karasa peuting. Teh sehat ngaranna. Ieu mah sehat alhamdulillah. Muji ka Allah. Ya Allah ya Rabb. Ketika orang dibere gering sales mah masih muji alhamdulillah. Alah sapira sales mah batur mah lumpuh. Urang dibere leuleus tapi bisa kere lempang. Alhamdulillah Gusti kakarek dibere leuleus batur mah geus teu bisa lempang. Dibere orang geus teu bisa lempang. Alhamdulillah Gusti batur mah teu bisa diuk, abdi mah diuk bisa keneh. Bisa urang atuh mah diuk, tuh kan bisa diuk, tapi teu bisa lempang. Alhamdulillah batur geus bisa diuk-diuk acan. Bari mah bisa ngedeng doang, tapi robah mah bisa batur bae teu bisa robah-robah acan abdi mah. Ya alhamdulillah ngedeng mah bisa, robah bisa. Ngomong mah ngeunah. Kadak dibere pararanas beungeut bae ge. Batuk saeutik. Maju bae. Teruskeun salat. Neng bilang aing mah geus moal salat, bongan ku Allah dibere gering. Gusti Allah tolol teh budak. Ku aing nyoba ka sia. Muji terus ka Gusti Allah. Alhamidun. لأن الله أخبر عن أهل الجنة بأنهم يحمدون الله تعالى. Sebab Allah ngabejaan ke urang kabehan tentang ahli surga, bahwa ahli surga teh maruji selalu ka Gusti Allah. Dina Al-Qur'an dijelaskan wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Selalu maca alhamdulillahirabbil alamin wa akhiru da'wahum. Tungtung undanganana ucapanana ahli surga alhamdulillahirabbil alamin. Kanjeng Nabi kana Nabi iza atahul amru yasruhu qala alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Iza atahul amru bi kurhi qala alhamdulillahi ala kulli hal. Lamun Kangjeng kadatangan perkara nu ngabungahkeun macana alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalat tatimmus shalihat. Tapi lamun nilai hiji perkara kadatangan hiji perkara pika embungeun macana alhamdulillahi ala kulli hal. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah tuh ya. Awwalu man yud'a ilal jannah yaumal qiyamah alladzina yahmiduna Allah ala kulli hal fis sarai wad dharra. Pangheulana jelema anu disambut, anu digerokeun, anu diprioritaskeun ilal jannah ka sorga yaumal qiyamah, jaga di poe kiamat, alladzina yahmiduna Allah ala kulli hal. Jelema-jelema anu maruji ka Allah tina setiap tingkah fis sarai wad dharra. Kabeh ge atuh nang Allah tinggal muji bae geus ka Gusti Allah. Mun hayang pangheulana digerokeun ka sorga geus bae urang selalu bersyukur muji ka Gusti Allah dengan bahasa alhamdulillahirabbil alamin. Sok biasakeun ti kuari. Hiji at-taibun, dua al-abidun, tilu al-hamidun. As-saihun nomor kaopatna. As-saihun teh ditafsiran ku Imam Jalal teh as-saimun nu pararuasa kabeh. Ya Allah. Padahal asal nama saihun teh anu nyuksruk berangkat ninggalkeun lembur dalam rangka ibadah. Bahasa kerenna mah berkelana, tapi berkelanana lain yangan ani. Ieu mah berkelana si seuri heran aing mah. Ieu mah berkelana ibadah. Ya Karim, ya Allah. As-saihun. Jelema-jelema nu ninggalkeun lembur ibadah ka Gusti Allah. Keberanian si Imam Jalal nafsiran as-saihun ku as-saimun. Oh, lantaran jelema anu puasa teh kapan ninggalkeun kangenahan dahar, kangenahan nginum, kangenahan jima. Ku ninggalkeun daharen inuman jima, maka sarua jeung jelema anu beberangkatan ti imahna. Ketika jelema berangkat ti imahna menuju satu daerah, eta teh kapan ninggalkeun kesenangan-kesenangan sapoe dua poe mah kadang bekal aya keneh, tilu poe empat poe mah bekal aya keneh. Tapi kabelah ditu mah laza adalah geus bekal. Ketika geus bekal nyana tawakkaltu ala Allah. Na eta saihun nu puasa ge kan kitu, sanajan teu ngomong ka Gusti Allah sarua jeung kieu, Gusti abdi teh ieu teh dibere sehat ku Gusti, tapi abdi ayeuna erek ninggalkeun heula dahar, ninggalkeun heula nginum, ninggalkeun heula pamajikan jiba moal, lantaran abdi teh ieu teh rek berangkat ka Gusti, ieu mah hayang menang ridho Gusti. padahal madahar halal, minum halal, jima halal, tapi abdi hayang ngadeketkeun diri melalui pepegatan ala kadar datang ka magrib. Ai geus magrib mah abdi ge eta mah kodo daharna ge eta mah atuh nu biasa sapiring jadi 3 piring. Ai sia naonan goblok cek Allah. Ai pepegatan ulah rosa teuing atuh magribna. Hampura bae Gusti mah. Tah eta kan pepegatan tagarana saihun. Oh, jadi atuh majaz. Majaz lah cek ahli bayan mah. Teh saihun. Wow, gede ganjaran anak. Was. Senin, Kemis atau Rajab, ya saihun puguh Ramadan. Sorga. Ya Allah, sakitu ge dibejaan. Komo mun teu bejaan. Engke sia mah nyedekeun ka aing di akhirat. Nyedekeun begitu ku malaikat ditimbang balu puasa Rajaban. Bongana ki uci teu ngabejaan, mana tak ki ucina tolol sia. Aing ke di akhirat di demo ku sia. Aing kitu mah geus ngabejaan. Aing datang aya naon sia. Jojoakan aya naon. Hah? Teu dibejaan, teu dibejaan naon. Puasa Rajab. Ulah ngirung atuh sia ngomongna. Sia ulah ngirung ngomongna itu. Aing malah nyedekeun ka sia. As-saihun. Ya Allah, ya Rabb. Ya. Nomor kahiji as-saimun. Tapi wakil cek sakalma ieu dina hadis, cek dina hadis syahatu ummati as-saum tadi atawa hum talabatul ilmi, jelema nu neangan ilmu agama eta adalah saihun. Ninggalkeun lemburna ti Belaraja, ti Cisoka, ti SPT, Espatan, SPT Espatan, ti Bogor, ya dikurokeun, suka taneuh, nah, Sukabumi maksudna. Pandeglang raka ninggalkeun lembur ngaji neangan ilmu Allah saihun sorga. Hehe. Eta keur carita masih keneh saprovinsi urang lewat Jawa Tengah, Jawa Timur, makin jauh makin gede ganjaran. Wah, cenah mah ka Misro. Wah, habis di jero. Cangro kacang di jero, sukro suuk di jero, babari comro oncom. Urang Sunda mah babari. Nyieun ngaran teh babari cilok, aci dicolok. Cireng aci digoreng ya, babari jasa geus. Waduh, nyieun ngaran sadaek-daek bae. Hah. Aya deui basreng, baso digoreng. Macem-macem. Disebut jauh. Ah, tinggalin zaman. Aduh. Tah, saihun teh talabatul ilmi santri-santri santrian. Sebab yantaqiluna min baladin ila baladin fi talabihi. Katilu saihun teh al-guzat al-mujahiduna fi sabilillah, jelema nu perang ngaluhurkeun agama Allah. Masya Allah, saihun. Cek Kangjeng Nabi idzam tana minal ukli wasyurbi wal wiqa'i wasadda ala nafsi abwaab syahawatin fatahat alaihi abwabul hikmah wa tajallat lahu anwaru alimil alamil jalal. Saihun teh jelema-jelema anu pararuasa ninggalkeun dahar nginum jima, hayang menang ridho Allah berarti nyana pepegatan jeung kalazatan-kalazatan dunia. Di mana-mana jelema nahan dahar, nahan nginum, nahar jima jeung nahan jima jeung pemajikanana, nutup lawang syahwat. Cak Kangjeng Nabi eta teh bakal infatahat alaihi abwabul hikmah, bakal kabuka lawang-lawang hikmah, wa tajallat lahu anwaru alamil jalal, bakal ebreh cahaya alam jalal. Mentak cek Kangjeng Nabi leuletikana kieu bae heula, man akhlasa lillah arba'ina sobahan zaharat yanabi'ul hikmah min qalbihi ala lisan. Saha jelema anu ngamurnikeun, ngaikhlaskeun, ngabersihkeun tina dahar nginum jeung jima puasa 40 poe bae, bakal zaharat yanabi'ul hikmah, lahirlah sumberan-sumberan hikmah timbul tina kolbuna bakal kana lisan. Engke lisana bakal dibimbing ku Gusti Allah sebab kolbuna bersih 40 poe. Ulah dahar, ulah nginum, ulah jima jeung pamajikan 40 poe 40 peuting paeh bisa. Lain hajulah sekaligus peutingna saeutik bae berang tapa ngaran tapa. Ya Allah ya Rabbi, abdi teh teurik belajar tapa we dina bulan Rajab teh, di pepegatan heula jeung sangu jeung nginum jeung jima peutingna ala kadar be urang teh lobakeun tafakur ka Gusti Allah, tadarru ka Gusti 40 poe coba ge. Ieu cak Kangjeng Nabi, man akhlasa lillah arba'ina sabahan, 40 poe bersihan, zaharat yanabi'ul hikmah, bakal lahir sumberan-sumberan berhikmah. Berhikmah geus omongan urang teh nu tatadina ku pamajikan tilok didenge, ku ari mah didenge. Tatadina pan pamajikan ka batur mah kadang kana kasalaki mah tilok asal-asal ngomong mah ngajebian deh. Songon deh kitu bae enek pan urangnya. Ha coba ge 40 poe urang tapa. Beuh pamajikan ge ujianna nampe di urang. Coba Kak ngomong sih Kak, abdi asana rindu. Masya Allah eta bersihan 40 poe saihun ngaran. Masya Allah. Jadi engkena lamun geus berhikmah min qalbihi ala lisani atuh payasiru minas saihina fi alami jalalillah al muntakilina min maqamin ila maqamin wa min darjatin ila darjatin. Jadi engkena kasup kena nanya ngalalakon ngalalakona fi alamir ruhaniyah, mindahkeun alam jasad ke alam ruhani atau kudu ditapaan. Iyalah ngaranna saihun. Saihun. Di Bani Israel baheula teh aya hiji perguruan di mana-mana asup kadinya guru ruhani. Kita puasa tapa ngaranna riyadhah 40 poe 40 peuting. Lanjut ku ari ge masih. Masih baheula di Israel, di Bani Israel. Asal geus tapa 40 poe 40 peuting deuleu jeung degena berubah. Ambeuna berubah. Kuari geus jadi aya di alam ruhan. Hebat eta perguruan. Perguruan ruhani mun kuari mah thariqah nu asli. Nah, aya hiji jelema asup ka dinya. Eta teh bagi-bagi teh tukang zina. Lacut mabok. Ah, aing asup ka perguruan ieu lah. Riyadhah jana 40 40 peuting biasa bae cara itu sesuai jeung aturan guruna. Baturna lah lulus nyana mah henteu. Batur lulus nyana mah henteu. Dedelean batur geus beda, dedengean geus beda, perasaan-perasaan geus beda, nyana mah tetep bae ngabagen. Laporan ka guruna, cenah cak Kangjeng Nabi, man akhlasa lillah arba'ina sabahan zaharat yanabiul hikmah min qalbi ala lisan. Kula geus kurang kumaha cak cenah ieu. Geus ninggalkeun lembur, ninggalkeun dahar, ninggalkeun nginum, ninggalkeun jima. Tapi kok batur lalulus kula henteu? Mana ucapan Kangjeng? Bau nungtutnya na. Cak guruna tenang, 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 tenang. Dipandian ku guruna. Pandian doa. Bareng guru. Pareum sia. Pareum. Doakeun ku guruna. Di mana ieu sih kasalahanana? Menta ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb. Ieu budak teh hayang bener tapi ieu geus diri Allahan 40 40 penting masih keneh keneh, di mana kasalahanana? Dibere ilham, ternyata horeng nyana anak jadah, anak zina, bahkan indungna masih zina keneh. Jadi gangguanana ti indung. Oh, gangguanana ti indung. Langsung didatangan ku guruna. Nyai, wah, order ya jadi. Siapa tuh nyokan pakai sorban meureun, anggap order bae. Kecuali si eta los. Yaksi. Bangsana mah beureunya. Nu datang teh pajanek order. Aya naon sih kieu kaleungitan anak leungit cek anak kudu. Waduh, tukang neangan order eta. Lain masalah gitu, bi anak aya di pesantren kula. Di pesantren. Sanunita teh budak pondok. Aing mah teu sudi teu rido. Oh, paingan. Tuh kan. Jadi ieu budak teu nepi-nepi teh eueuh ridho ti indung. Ye, ieu cek manehanana ieu. Anu jadi cikal bakal ngalanjutkeun perjuangan. Perjuangan naon? Lah pokoknya perjuangan. Maksudnya perjuangan naon? Bisnis non migas. Oh, ya anak kula horeng pesantren paingan ku kula teangan eueuh bae. Tah ieu mah ridokeun bae nya binya, ridokeun anak geus pesantren. Di imah di ditu bahkan geus 40 poe bener leungit geus 40 poe. Ieu ngajakan apa hayang sorangan? Hayang sorangan manehanana, hayang mengabdikeun diri ka Gusti Allah lantaran kaya miskin beunghar nu kukumaha ge bakal paeh bae cek man lah mani ngabdikeun diri bae ayeuna riadoh. Masya Allah teh budak ku suci-suci teuing pikiranana padahal dibere dahar tina hasil non migas. Tapi ya budak deh naon gitu jadi naon jadi bagus saya tuh diridokeun atuh geus geus sabodo jana deuk ibadah mah ka Gusti Allah balik deui geus diridokeun ngadoa deui memeh ngadoa cek anakna mama abdi kuari geus berubah pemikiran abdi dedeulana indung tah di udah jadi urang deuk usaha nu mantek ngajejes bae indung ditoler-toler mah. Urang dek naon indung tak indung pengabdian urang ka Allah tapi wasilahna kudu aya ridho indung birrul walidain. Masya Allah cak cak guru da teh sia kudu perasaan kore ah kuari mah geus hayang nanaon cenah hayang jeung Allah tah eta geus teu hayang diberenan teu hayang atuh mah geus jeung Allah tah urang teh ibadah supaya datang ka dinya tah supaya datang perasaan teh jeung Allah. Urang mah dongeng doang pan. Atuh dongeng doang mah riadoh henteu naon henteu. Kita puasa Senin Kamis bolos. Kita puasa Rajab bolos. Kita puasa Ramadan hampir. Deuk kumaha? Asaihun. Masya Allah. Pindah ya ke makom ruhani. Kurang puasa beta puasa. Nyetikan tapi daharna, dahar mah dahar tetep nginum-nginum tapi saeutik. Oh, beda ge perasaan lain deui. Dedelean lain deui. Aju embung ka mana-mana. Embung ka mana-mana. Saihun tuh kan ya kari. Lailah jelema mukmin anu bakal dibubungah ku surga 8. Nomor kahiji at-taibun, nomor kadua al-abidun, nomor katilu al-hamidun, nomor kaopat al-asaihun, jelema nu pararuasa ninggalkeun kalazatan dunia menuju ridho Allah, atawa thalabatul ilmi ninggalkeun lembur demi untuk meraih ridho Allah melalui ilmu-ilmu Allah. Teu asup salian ti ilmu Allah mah. Ilmu teh kan kabagi dua, aya ilmu dunia, aya ilmu akhirat. Nu dimaksud di ilmu akhirat. Ilmu dunia mah kacau bae. Ilmu dunia nama ilmu dunia nu lain ilmu, ilmu akhirat, ilmu dunia kacau. Ieu mah ilmu akhirat. Tah atawa guzat al-mujahiduna fi sabilillah. Mantap Kangjeng Nabi Isa disebut Masih, Saihun Masih, Masih Isa Al-Masih. Al-Masih Ibnu Maryam Isa. Masih teh nya mah teu boga tempat. Kangjeng Nabi Isa mah teu boga tempat tinggal. Matak leumpang bae terus sama dakwah terus. Masih Ibnu Maryam teu boga tempat. Mantak urang kuari riweuh amat teu boga tempat bae kudu bingung. Kangjeng Nabi Isa mah teu boga. Teu bogaeun sajengkal-jengkal aja. Ya Allah. Nu laloba ge ditaringgalkeun ku urang geus atuh urang kumaha Allah bae. Ah cenah dibere alhamdulillah, ah teu dibere alhamdulillah. Tah supaya datang ka dinya tah. Hes. Hes. Karena balalener tuh. Budak jasana aing mah teu pernah ngawakafkeun eta ka masjid. Kok pajar wakaf bae? Ieu tuh bapak kolot wakaf. Atuh kunaon teu bebeja ka aing teh bapak kolot jigog. Kahayang aing mah bapak kolot ngawakafkeun atuh bebeja ka aing. Geus aing masjid deuk dijual. Masya Allah, kayak lain nambahan wakaf, pindahan ngejual wakaf. Lalakon teh lamun geus caritakeun alam ruhani ieu teh kapan kudu aya anu ngatur tentang ruhani, ngaranna eta teh ilmu batin. Nu ngurusan ilmu zahir mah gampang kadeuleu ku mata, tapi ngurusan ruhani mah hese. Anu bahayana jelema anu encan usul ka Gusti Allah geus milu-milu ngurusan batur ngabeat tita zikir milu thoriqoh ka manehanana dengan catatan kena mayar maharna make emas. Goblok meureun ruhani sih make mahar hikmat tambah kos kitu bae. Eta loba murid engke teh abeh loba murid, ayo loba murid bapan alhamdulillah balum mere salah. Atau aing mah yang loba murid teh lain masalah ya dibere abeh agung abah agung aing ku lobaan mangke salah. Nu mantak mun encan usul ilallah ulah osok ngabeat batur sorangan heula. Sorangan geus datang ka mana perasaanana aju aya tanda jelema nu geus usul teh aya tanda minimal 3 tanda minimal geus teu bisa dibohongan. Geus ketika aya jelema nu ngasup-ngasupkeun thariqah saha guruna anu kan aya tanda. Aduh karunya amat eta takabur tuh budak ngasup-ngasupkeun thariqah. Ih Cek jana kan ibadah ka urusanana ai syariat mah syariat, thariqah mah lain. Kudu geus usul. Ya tuh usul nu nyaho tah iwal ti Allah. Pan aya tanda. Tangkal ge dipelakeun sirungan kadeuleu kurang sirungan. Aju kembangan kadeuleu ju buahan. Atuh sarua teh ge ku ahlina mah kanyahoan. Tah, ieu kan kuari loba thariqah kajajaden. Main beat-beat bae, make emas sekali beat 10 gram atau sapi hiji. Itu mah ilmu jurig teh bagus gitu mah. Atau ente cerita bakal asal balaisa zikir bae, ulah atas nama thariqah. Setungtung make atas nama thariqah make aturan. Ieu kan deuk mindahkeun alam tina alam jasad ke alam ruhani. Kan di alam ruhani urang urusan roh, tinggalin ke bakal jasad. Zikirna ge kan urang teh kuari mah zikir ruhani, geus lain zikir jasad. Geus lamun zikir ruhani engke urang bakal ngelengan sebab asbab dibawa kana roh. Geus kudu anu ngabimbing. Ieu teh basuda as-sa'ihu. Jelema anu ngalanglang buana berangkat ninggalkeun jasad ndek menuju ruh as-sa'ihu. Batak di manaan as-shaimun. Pasti atuh sorga ieu mah jelema. Sorga. Neangan kuari urang teh anu bebeneran deuk ka Allah na. Anu lalampahanana teh lillahi ta'ala. Di lembur urang teangan kiai namun salat nu lillahi ta'ala, alamun ngazakat lillahi ta'ala. Kiai eta lamun ngaji embungeun dibayar nya nama tilok make turga target. Lamun make turga target eta mah lain kiai nu kitu mah ngaranna ronggeng. Mun aya kiai make target nu kos kitu ngaranna ronggeng kiai hijikeun jeung sinden Karawang. Saihun mah lain kitu lillahi ta'ala. Oh, sasalaman ipis teu teu kudu teu kudu urusan mah lillahi ta'ala ditarima ge paling 10.000. Barang mung kandel mah teu kudu. Henteu henteu henteu. Henteu henteu ulah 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 henteu. Aduh. La ilaha saihun. Ya. Eueuh di urang perkumpulan-perkumpulan halqah. Riungan-riungan thariqah eueuh. Kuduna makan aya babacaanana khusus, tujuanna khusus, nu ngabimbingna khusus. Cara ashabus supah geus ulah hayang nanaon. Geus abeh ulah kabita neuleuh motor, teu kabita neuleuh mobil, teu kabita neuleuh jabatan mah komo hiji bae Allah. Lah cenah kiai ulah kos kitu cenah ngomongna kumaha cenah lamun jelema kos kararitu engke ieu saha nu ngurus nagara. Ulah waka ngomong kitu sia teangan aya eueuh nu daekeunana goblok. Ye ulah sok aju ulah ngomong kitu cenah kiai beusi jelema kararitu kabeh. Ulah waka ngomong kos kitu aya eueuh nu endeukna. Je digantung sia ku aing. Teh sok ngomong kitu atuh cenah lain lain syariat Kangjeng Nabi cenah kos kitu mah kumaha lamun jelema kararitu kabeh. Ayo saha nu endeukna? Saha nu endeukna ayo ninggalkeun warung, ninggalkeun toko, ninggalkeun tani, ninggalkeun bisnis, ninggalkeun pamajikan, ibadah bae ka Gusti Allah. Haju cek jana ngomong atuh mun kos kitu kabeh eta mah ulah waka ngomong kos kitu kabeh sia we endeukna moal. Tembak sia ku aing. Parangsana naon meureun. Hese ugu. Pan Kangjeng Nabi mah meme diangkat jadi rasul teh hubiba dipake karasep kola. Nyepi heula Kangjeng Nabi teh dibere embung babarengan jeung makhluk jeung jelema teh dibere embung ngadenge suara-suara jelema teh dibere tebet tangah hiji jeung jelema teh hubiba. Aba ilayal khala, resep nyepi. Datang ka Kangjeng Nabi teh naek ka Guha Hira sorangan memeh diangkat jadi rasul teh. Mawa bekal Kangjeng Nabi teh Zamzam ala kadar roti, ala kadar korma, ala kadar. Pertama Kangjeng Nabi teh di ditu teh kan saminggu. Ke naik deui ka ditu teh jadi 12 poe, naik deui 15 poe, dibere resep nyorangan di Guha Hira teh. Eta gunung teh can pernah katincak ku jelema, Kangjeng nu ngamimitianana Masya Allah kan. Ibadah bae ka Gusti Allah teu hayang ngadenge jelema. Suara-suara studi ka Gusti Allah lempeng ka Baitullah. Ibadah tahanus ngaranna dibere resep kos kitu. Nu matak wajar lamun malaikat Jibril datang. Sebab keur nyorangan. Urang mah kuari can pernah riadoh. Di pondok ge di pondok modern. Boga jaringan-jaringan organisasi, barang datang ka imah dek urusan agama, agama ti mana horeng, tai podol sero. Teu pernah tapa. Ieu di pondok pesantren Salafiyah bae ge kuari geus euweuh tapa. Komo di SMP lain, SMP lain si horeng sanawiyah. Maksudnya lain ulah, tapi lain dek urusan agama tah mah administrasi. Ulah dipotong atuh kiai sekaligus ngomongna. Ke admini jeung terasi kan jadi beda. Aing bae aing ngomong. Tah engkena jadi kada demes kana dunia. Kada demes engkena kada dunia. Lah cenah kiai. Henteu ieu mah dek nyeun pondok pesantren modern tapi teu kada demes kana dunia. Nonggeng aing. Mana jelemana beungeut tak kos kumaha. Beungeut tak kos kumaha kiai salafiyah hese. Ngariung asal teu dibere berkat bae haju bae ngahiung. Ulah sok kasinggung. Ieu mah dek nyaritakeun ge lain nyinggung ya hese, maksudna hese. Mantak neangan kiai nu asup ka Golkar lillahi ta'ala. Mana coba kiai na? Mana? Mana mana mana? Sia. Asal teu ikhlas atuh moal beres. Maksudnya ulah lain, ulah berarti hese, itu kerjaan hese. Atuh mangga bae eta mah. Henteu cenah nu di NU mah ikhlas. Mana beungeutna? Beungeut mah ikhlas kos kumaha emang? Lain ge. Henteu cenah nu di HTI mah. Ieu mah dina di ieu di huruf dah. Maksudna kumaha? Kieu kudu riyadhoh heula. Geus beres hasil riyadhoh ke teu hayang kana dunia. Nafsuna geus bisa dielehkeun. Hasil riyadhoh hiji wari nu dideuleu agama mangga dek cicing di NU macang caya. Ndek boga organisasi mangga, ndek di HTI sekae, ndek di Hurud pede, di Muhammadiyah sabodok geus ikhlas jasa. Acara ieu mah dek di Golkar bae lantaran ieu mun kiaian mangga asal ulah resep geus kana dunia. Demi agungna bangsa jeung nagara aing dek cicing di Golkar. Aing dek nyieun yayasan teu hayang aing mah kana dunia. Ieu mah bener-bener ngadidik atuh mangga. Tuh kan hasil riyadhoh heula. Engke karasana magnet jelema lamun geus resep kana dunia urang hayang deket. Tapi lamun resep bae kana dunia urang embung. Okos ka Habib. Habib baheula mah urang resep jasa ka Habib teh lantaran teu resep dunia. Ya sing iki mah mengkonon. Tah kan? Ka kiai deh, ka kiai ka guru. Ka guru baheula mah kan diajeng-ajeng mama sumping kuari mah itu guru datang datang deui. Karena ke minggu kamari ku geus datang deui. Bejakeun aing eueuh kitu. Geus teu hayang kapanggih jeung guru goblok. Ulah disalahkeun habibna, ulah disalahkeun kiaina, nu disalahkeun kepribadianana cinta dunia. Ajakan ngaji ku kabehan, nongkrong sapeker dulur. Ayo orang ngararaji, ayo ngararaji teu hareangeun masyarakat. Kunaon? Lain deuk ngaji di benak hatina hayang dibere. Di benak hatina hayang meuli ban setipan pun. Oh, siang ho. Bersihan riadoh ngaranna. Sok geura di gunung urang cicing, udag ku jelema. Di leuweung urang cicing, diudag. Ulah aya hayang dibere. Ulah hayang dunia. Hiji Allah as-saihu. Puasa teu dahar teu ginum mah gampang, tapi puasa ulah hayang dunia. Mantak lamun hayang luhur sahabat datang ka Kangjeng, ya Rasulullah. Kenapa? Abdi mah ieu teh hayang luhur munggu Gusti ibadah. Abdi hayang dihormat ku jelema ulah menta. Oh, ulah menta dihormat ku jelema. Satungtung sia menta moal dihormat jeung bakal dijauhan ku jelema. Kok kos kitu sia Rasulullah? Sebab dunia dipake karesep ku kabehan, siana resep atuh besi kacokot kan ku sia. Usahakeun sia ulah menta, bahkan batul mere ge ku sia ulah ditariba. Coba ge mun teu diudag ku jelema. Coba abdi rek meraktekeun, dipraktekeun ku sahabat teh. Masya Allah, datang ka ngarumpul di sisi imah. Ya ini kamarana ieu kula ieu mawa ieu ieu korma ieu mawa roti ieu mawa ieu ieu yang kadahar. Henteu aing mah teu hayang, geus teu hayang ari teu henteu ieu hayang kadahar bae. Wah, antri jelema. Mun kuari antri ka Haji Pendi ditarima ngawarung. Aing teu kudu balanja cek nya ieu. Sakit tolol di mah. Rokok diberean dijual, roti diberean dijual, kabeh dijual. Nah, cek nya ieu mah teu kudu modal. Emang dek tolol mah gampang. Asayhuna. Hese asayhuna teh. Ye, kudu berangkat matak dimaknaan ku asaimun teh. Eta teh lain sembarangan. Nomor kadua talabatul ilmi. Santri, eta kan santri teh ninggalkeun lembur jauh, jauh ka dulur ka indung ka bapak. Sanggeus cicing di pondok ngaji bae. Aduh indung jeung bapana kadang-kadang pohoan. Nu kuduna mah sabulan dikiriman deui pan mah poho. Sabulan setengah can dikiriman deui pan eta budak mah do terbengkalai. Terbengkalai tadi pondok teh ya. Masya Allah, nyana ge ngalamun bae aing si boga bapak tante ieu. Aduh ya Allah ya Rabbi. Aja budak lah balik bae mah jatuh dikiriman. Balik waalaikum. Waalaikumsalam. Jasia balik ieu. Aje, nanaonan sia balik tuh. Lain disambut nanaonan, Bang. Kuduna mah kan mikir, heuh aing telat ieu. Ieu mah lain nanaonan sia balik. Ye. Eta pan eta henteu lamun nyeri hate anakna. Kulantaran anakna geus nuju Allah. Gas aing mah geus kajen teu dibiayaan ge ku Gusti Allah, ja kiaina ge mere dahar ieu ka aing. Tungtungna mah neumleukeun we pan. Tah ieu talabatul ilmi pegat kan tina segala mah gede ganjaranana. Masya Allah puguh guzat mah. Ieu mah teh dibanan as-saimun. As-saihun lalakon ibadah ninggalkeun alam jasmani menuju alam ruhani. Ieu carita tafsir as-saimuna. Di jero deui atuh eta teh tadi ngalep ngaranna. Sakumaha dongeng tadi. الراكعون الساجدون Anu raruku kabeh jeung nu sarujud al musallun tegasna nu sarolat. Rakiun jeung sajidun teh teh kinaya kana salat, sebab eueuh hiji ibadah anu dirukuan kecuali salat, eueuh hiji ibadah anu disujudan kecuali salat. Dimimitian kunang tung tah Nangtung mah masih keneh loba anu nyaruan, tapi ketika ruku jeung sujud mah geus eueuh. Nu mantak nu dimaksud nama rokiun sajidun teh salat, tapi nu diomongkeun nama rokiun sajidun teh jeung qaimuna, sebab qaimun mah aya anu ngakuran, tapi ruku jeung sujud mah teu aya. Nah, nu bakal dibubungah ku sorga mukminun teh anu arraki'una sajidun, sarolat sarolat. Salat teh maksudna manembongkeun katawaduan ka Gusti Allah, lantaran awwalu maratibi tawadu lillahi ta'ala al-qiyam, al-qiyamu awwalu maratibi tawadu lillahi ta'ala, warruku wasatuha wasujudu ghayatuha. Nangtung awal darajat DPDP ka Gusti Allah ruku, pertengahanana sujud, puncakna. Masya Allah. Jadi salat eta adalah nudukeun kana kudu tawadu. Ayana dina sujud pang tawadu, tawaduna adalah sujud. Geus kudu nyaho atuh anal maksud minus shalah nihayatul khudu wa ta'zim. Kebanggaan di diri urang adalah beungeut. Awak urang teh anu dibanggakeun ku urang beungeut. Sebab iyalah nu paling dihareup. Boga sinar beungeut jeung boga harisma. Urang lamun neuleuh beungeut PM, beuh, serem. Atawa beungeut jawara. Mata beureum, kumis mablang, jagot sempong, awak kuru. Ceking teh. Eta kan urang sieun namun kuru-kuru jasa, lamun lintuh-lintuh jasa eta sieun. Tapi lu biasa-biasa mah awak kan teh sieun. Ieu mah kuru-kuru jasa tapi kumis gede sieun urang. Ih jelema normal henteu sih. Morfinis. Sieun. Tah, iya iya. Ya jadi kebanggaan, beungeut eta jadi kebanggaan. Jelema pang takabur takaburna jelema nu teu daek sujud. Sebab ieu lah teu daekeun diantelkeun kana taneuh. Saat si kasep, saat si ganteng, saat si geulis, saat si hebat, tetapi manehanana daek wudu kemudian salat Allahu Akbar, diperhatikan kan ku Gusti Allah. Nangtung awal maratibit tawadu, rukunya na Masya Allah. Begitu sujud beungeut nu sakitu dimumule jeung mulyana, tapi dia diantelkeun kana taneuh. Nu mantak panghebat-hebat nama orang lamun salat di kamar, di kamar nu hebatna langsung antelkeunana kana taneuh. Di masjid mah eueuh pan kuari mah taneuh. Eueuh kuari mah marmer. Sakitu di marmeran ge teh kusu. Heueuh urang mah ke samping pang bagusna pamer. Pamer teh urang, eta mah tamer. Urang tamer nyana pamer. Urang mah tamer nyana mah pamer, pamere maksudna. Samping nu pang bagusna, baju nu pang bagusna, sajadah nu pang bagusna. Ya, di jero masjid, masjid nu pang bagusna, kopeah nu pang bagusna, geus kabeh pang bagusna. Salat apa ngajamin khusyuk? Kolbuna can dibersihan mah. Lain terletak pada pakaian, pada kolbu. Nah, pakaian mah nek bagus deuk kumaha deuk kumaha, engke kolbuna geus bersih mah ngeunaheun. Ieu kolbuna. Supaya nyebut Allahu Akbar teh hiji we Allahu Akbar. Allah Maha Agung. Tah, supaya datang urang ka Allah Maha Agung, salat urang teh ya bener-bener tawadu. Jadi berarti bebeneran salatna. Aya sahabat naros, ya Rasulullah, salat hayang bener sih kumaha? Ti mimiti wuduna nu bener cak Kangjeng. Wuduna heula nu bener. Lamun wuduna bener salat teh bakal bener. Tu wuduna ge teu bener. Sakumaha papatong hisang. Ieu wudu teh salat teh moal bener. Wuduna heula nu rapi, hadirkeun beres salat. Ngeunaheun bakal ieu kahusuanana Engke ku Allah dibere aqrabu ma yakunul abdu ayakuna sajidan. Pang deket-deket da kaayaan hamba keur sujud ka Allah. Ketika urang keur sujud deket jasa tak ka Gusti, sebab urang dek nempelkeun beungeut kana taneuh. Mun deuk menta urang keur sujud ka Allah. Ha, keur sujud Kangjeng Nabi kakuping doana la uhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi, keur sujud Kangjeng Nabi. A'udzu keur sujud Kangjeng Nabi, a'udzu biridhaka min sukhtika wa bi mu'afatika ridha bi mu'afatika la uhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi. Kangjeng Nabi keur sujud kan maca eta. Ya Allah ya Rabb. Urang ge mantak naon sujud. Urang keur sujud majikan kan ngadengekeun, wah kaji kunaon ceurik. Pamajikan ge bangsa milu. Milu nyana ge, milu ceurik. Ajeuna urang hayang seuri bae. Sia naon milu ceurik? Di kakak itu ceurik bari sujud hayang naon? Goblok. Eta keur sujud urang naon kabutuh-kabutuh urang. Masya Allah, ar-raki'un as-sajidun salat. Beungeut tuh sakieu mulyana dimumule ku urang tapi di daek daek dipake sujud geus sorga. Iyalah ar-raki'un as-sajidun. Masya Allah. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. Urang nu menyaritakeun salat, menyaritakeun salat nya. Ieu keur carita we heulanan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu salatna 2 rakaat nya mah penting. Sholli sunnat tahajud rakaatin, Allahu akbar, 2 rakaat doang ngan saquran. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna engke. Ruku-ruku engke wal yatalattaf wala yushriku bihi ahada. Allahu akbar. Rakaat kedua wal yatalattaf datang ke kul a'udzu birabbin nas. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu. Sayyidina Umar salatna sarua 2 rakaat saquran. Sayyidina Utsman mah sarakaat saquran. Jadi 2 rakaat teh 2 Quran. Ulah loba omong anu sejen nya. Ieu mah urang asa urang nyaho bae mah heulanannya. Ulah ulah loba omong eungap kadengena. Lu bantak Sayyidina Utsman mah gelarna ge Zinnurain. Zinnurain teh ngabogaan 2 cahaya sebab nikahna ka putri Kangjeng 2 diborong Sayyidina Utsman. Ye, Ruqayyah pupus nikah ka Ummu Kulsum. Tak Ummu Kulsum pupus nikah ka Siti Ruqayyah. Eta Sayyidina Utsman mentak Zinnurain perintah ku Gusti Allah, ti Gusti Allah kawinkeun deui ka putra anjeun Muhammad. Sebab naon? Salat tahajudna sarakaat saquran. Jadi 2 rakaat 2 Quran. Percis kos urang mah kitu. Murigak bulu ngadengena. Ya Allah ya Rabbi nurin. Masya Allah karim. Hei, hese nyarita keur ada. Tuh sarua Sayyidina Ali ge kos kitu batak. Khulafaur Rasyidin kumaha nandinganana. Ye. Hese ngomongkeun anak urang. Insyaallah karim. Kabelah dieuna dihitung ku urang, dihitung pembacaan pembacaan pembacaan. Lamun hayang tamat teh hayang tamat coba. Kurang dikejar. Lamun urang sajuz seperapat menit, seperapat jam. Berarti kan sajam sabaraha? Ih. Dalam sekolah teu naik meureun budaknya. Kunaon kadinya jawabanana. Inditkeun pud. Jadi berarti sajam sabaraha? 4 juz, sajam 4 juz. Jadi lamun 60 juz teh ya. Lamun 60 juz sabaraha jameun? Eta keur dikejar ku urang teh saparapat jam. Nah, lamun hayang rineh kan setengah jam, kurang sajuz teh setengah jam. Sok geura baca kurang setengah jam. Kula masuk ngitung, cek aing maca Quran coba ieu. Lamun dulu lamun saparapat jam, wah bisa ngebuncal-buncal. Mus mun aing jelema tet tet tet. Bisa kan capek 20 rada deres, setengah jam normal. Eta nu lancar setengah jam nu normal. Aing ngeunaheunana mah atuh sajam. Lamun sajam sajuz. Atuh berarti lamun hayang 60 juz? 30 juz? Tambahan lah. Ini mah lamun maksudna dua kali tamatan tah, sarakaat sarakaat. Diudag ku urang. Jadi berarti 60 juz, 30 juz, 30 juz. Eta kan hese tah. Ngudagna moal ka udag. Udag geus ku urang moal bisa nuturkeun Sidina Utsman, Sidina Abu Bakar Siddiq. Moal bisa. Oh, nyana mah lain alam ieu. Ngalengkah ke alam ruhani. Okos azan Ki Bilal lamun didengekeun ku urang 60 km kadeng. Ki Bilal suarana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 60 kilo. Kadenge kaserang berarti. Coba Haji Pendi tidak azan. Ayo coba. Di luar eta ngadenge bae kotok anjing bikeun ka sia. Kotok batur. Ki Bilal 60 kilo, Masya Allah karim. Moal bisa diukur ku kumaha ge eta mah suara karomah ta mah. Suara karomah jelema keur ngangon kararieu bae. Jelema anu keur di sisi jalan kararieu, nu di imah kararieu, Ki Bilal eta begitu azan, Masya Allah. Eueuh nu teu ngajawab, wabeh dihitung 60 kilo. Suara karomah ta mah. Kuari ge urang bisa make HP. Streaming. Bener teh ngomong eta streaming. Tah mah baju awewe streaming mah. Aduh Gusti Allah, ieu keur carita karomah karomah mal ka udah ku urang teh mah Gusti alam nala. As-saihun ar-raki'un as-sajidun. Aduh Masya Allah. Pokoknya urang nyaritakeun sahabat-sahabat tentang maca Quran. Urang geus tinggal tabena bae mangga mangga hese. Urang hayang istiqomah bae hese maca Quran. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر. Anu bakal dibere pangbubungan sorga teh mukminun anu selalu marentahkan kahadean. Ma'ruf nomor hiji adalah iman, merentahkan iman. Wanahuna 'anil munkar, anu ngalarang tina munkar. Hulu munkar adalah kafir, berarti marentah iman ngalarang kafir. Eta kapan pang gede gede nah pagawean. Lamun urang nitah iman ngalarang kafir ka jelema nu kafir, timbul bakal naribut. Nanti jawab peperangan. Al amiruna bil ma'ruf wa nahuna 'anil munkar, perang ka jeung hukuman. Hiji-hiji atuh, hiji-hiji heula. Al amiruna bil ma'ruf, marentahkanlah kahadean. Dimimitian ku marentah iman, belah dituna marentah ulama siat, marentah kana kahadean kahadean kahadean, ibadah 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 ibadah. Wa nahuna 'anil munkar, ieu nu berat mah nyegah tina munkar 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 munkar. Entak lamun henteu disederhanakeun ribut di unggal negara kajian kumaha sebab ieu perintah amar ma'ruf nahi munkar. Kuari dibalik kuari mah amar munkar nahi ma'ruf. Dari bawah. Merentah munkar, ngalarang ma'ruf. Kuari. Kuari dilobah kuari ya Allah ya Rabb. Geus mah sabisa urang bae amiruna bil ma'ruf sabisa urang naon nu kurang bisa diparentakeun jeung naon nu kurang bisa dilarang cara urang bae melalui pengajian, melalui rajaban, maulidan jeung sajabana urang terapkeun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Sabisa-bisa urang sebab teu bisa kuari melalui birokrasi di negara geus lepas negara tina amar ma'ruf nahi munkar. Lepas. Nya mah geus teu urusan amar ma'ruf nahi munkar geus lepas. Masya Allah, karim lepas. Urusan nya nama APBD, APBN, proyek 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 proyek. Eueuh urusan agama-agama eueuh. Kebentak ditegoran ku Gusti Allah, banjir, angin, gempa. Tegor ku Gusti Allah, ulah kamalina teuing sia teh harirup teh marukan kumaha. Kos pangeran bae sia. Aing nyieun langit, aing nyieun bumi, aing nyieun sia, aing nyieun Quran, ku sia ditoler-toler. Aing na aya, sia na nyieun aing, podaran sia ku aing. Ye, dielingan ku Allah. Banjir. Elingan deui ku Allah, ayo gempa. Elingan deui angin. Urang zikir teh keur waktu aya gempa bae. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eureun bae gempa seserian deui. Banjir. Subhanallah, subhanallah, masyaallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eureun bae banjir. Eureun deui. Cek Allah teh banjir keun deui kitu ku aing ieu. Teu titah hayu ibadah ka Gusti Allah. Jadi pamarentah da eueuh bae deui nu nitah. Eueuh nu nitah, kembalilah kepada Allah. DPR DPR teh endahan pasini be, pasini. Hayu nitahan coba tuh. Nitahan babalik ka Gusti Allah lobakeun istighfar. Jadi urang ngeunaheun gitu tah ngadengena. Eueuh we nu ngahayu-hayu kejadian alam. Asal banjir kejadian alam, gempa kejadian alam, angin kejadian alam. Hehe, kabeh kejadian alam. Eueuh we kanu bogana ka ditu. Masya Allah. Ya al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Wal hafizuna li hududillah. Jeung jelema-jelema nu ngaraksa kana batasan-batasan Gusti Allah. Maksudna batasan teh li akamihi tegasna mah nu ngajagaan kana hukum-hukum Allah bil amali biha ku ngamalkeun kana hukum-hukum Allah. Mun hayang nyaho gede na hukum saasa sapotong ayat ieu. Wal hafizuna li hududillah. Sepotong ayat eta teh sakitu tah nyaho bakal gede na, bakal gede dah hukum Allah. Emang kumaha? Nu ngajagaan kana hukum Allah. Hukum Allah teh disebut taklif. Ari taklif teh pamerdih, pamerdih teh perintah kabagi dua, aya ibadah disebut ubudiyah, aya muamalah. Ibadah ya ieu teh urusanana patalina jeung salat, jeung bae atuh engke dina fikih babus salat. Jeung nu patali kana salat wuduna, jeung patali kana syaratna, jeung patali jeung pembatalanana. Ieu lah hafizuna li hududillah. Hita salat. Engke salat lagi aya nu fardu, aya nu sunnah, aya nu makruh. Anu haram. Oh, iya, hafizuna li hududillah. Puasa babagian ibadah puasa. Iya kan puasa tah. Geus naon teh hartina puasa? Kemudian puasa nu farduna nu mana, puasa nu sunahna nu mana? Aturan-aturan puasa na kumaha? Dibuat bae ke babus saum. Hafizuna li hududillah. Salat, puasa, zakat sarua. Dijieun kana fikih babuz zakat. Haji, babul haji. Ya Allah ya Rabb, ieu dah wal hafizuna li hududillah jadilah bagian ubudiyah. Dijieun bab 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 bab. Ieu menang nyokot tidak hafizuna li hududillah aya bab salat jeung nu ta'aluk kana salat, bab puasa jeung nu ta'aluk kana puasa, bab zakat jeung nu ta'aluk kana zakat, bab haji jeung nu ta'aluk kana haji. Ya Karim. Ieu wal hafizuna li hududillah. Sebab li ahkami. Kuari bagian muamalat. Bagian muamalat eta aya anu patali jeung usul asolah jeung anu guer asolah. Nu asolah ieu adalah bagian kana hawasul khamas. Panca indra. Panca indra teh kabagina 5. Atuh panca teh 5. Indra jadi indra nu 5. Mana hiji-hijina? Mazuqat rasa. Malmusat ieu tah. Masmuat ieu tah ceuli. Masmumat ieu tah irung. Mubsorot ieu lah mata. Dijieun dina fikih engke nu patali jeung mazuqat. Patali jeung mazuqat teh rasa, berarti ieu urusanana kadaharan jeung inuman. Eta lah mazuqat ayalah ke dipikir babut ta'am. Berikut jeung syurbi-syurbina. Lah geus lamun carita ta'am engke kabagi ka dituna aya nu nabat aya nu hayawan. Geus lamun nu nabat carana pertanian kumaha eta pikih ka dituna. Lamun anu hayawan ka belah dituna engke aya anu hayawan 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 urusan mencitna, urusan nu dijadikeun udhiyahna, urusan anu dijadikeun buronanana jeung sajabana dijieun engke babna tina madukot jokotna. Masya Allah isap potong ayat wal hafizuna li hududillah. Malah geus setengah magrib. Nah iya sia mazukot. Tadina pikih teh lamun urang ngarti mah ye, ngarti. Oh iya babu ta'am, oh bazukot berarti muamalah. Oh, huluna. Namun urang nyaritakeun ieu teh babu saum. Oh ieu teh bab ubudiyah ngaranna. Tina wal hafizuna li hududillah berarti patali jeung puasa ubudiyah. Bedana muamalah jeung ubudiyah naon? Ari muamalah mah lali maslahatin mar'iyatin lidin. Lain kitu lali maslahatin dunyawiyah. Ari ubudiyah mah lain kamaslahatan bangsa dunia. Lain kamaslahatan bangsa do bal libasohila mar'iyah din. Balik teh kamaslahatan agama ubudiyah. Jadi nyaritakeun ubudiyah mah nyaritakeun kemaslahatan agama ujung-ujungna akhirat. Langsung ke panjang patalina jeung urang mahdoh disebutna. Urang nyaritakeun salat urusanana pribadi urang jeung Allah. Urang nyaritakeun puasa pribadi urang jeung Allah. Urang nyaritakeun zakat pribadi urang jeung Allah. Urang nyaritakeun haji pribadi urang jeung Allah. Tah eta ubudiyah ngaranna urusanana pribadi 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 urusanana jeung akhirat. Tuh urusan dunia. Geus teu urusan dunia na engke patalina teh mah jeung hukum di mana-mana ka urusanana mun ngacaukeun karak aya sanksi-sanksi sanksi. Muamalah, muamalah mah urusanana urusan dunia. Ya, nu tadi tah madukot tina cicip rasa. Berarti kan urusanana dahareun inumeun. Kuari malmusat, malmusat teh nu diragap. Nu diragap teh baju taragapkeun malmusat. Geus mana nu haram dipake jeung mana nu meunang dipake ieu baju, pakaian. Asupna malmusat wal hafizuna li hududillah. Aya aturanana. Anu dipake ku urang teh teh aya nu haram, aya nu halal. Kitu kene barang-barang malmusat, sendok, piring, pinggan, jeung sajabana barang-barang dapur, mana nu halal jeung mana nu haram istimalna. Malmusat karena termasuk awewe, awewe papa. Mana nu haram ditoel jeung mana nu wajib ditoel. Sia asal kos kitu be hudang. Kan? Aya nu haram ku urang diusap na malmusa tah deungdeungeun. Aya nu meunang ku urang dicekel ka anak atau ka dulur mah haram. Aya anu wajib ku urang dicekel na lamun nya anak ku urang ngagusur bae ka ieu geus teu kuat jasa ieu. Murah geus teu make calana ieu kula ieu. Tah eta. Ih, eta malmusat ngaranna tah. Eta berarti kan babna bab wiko. Bab jima. Geus lamun bab jima marana malmusat. Kadituna eta kan berenana kudu aya bab nikah. Geus lamun aya bab nikah nu ta'aluk kana nikah babna engkena mahar, bab imah, bab kitu napakah. Tuh dijieunna fikih tina malmusat. Kabelah dituna engke anu muzilah lin nikah anu ngaleungitkeun kana nikah tolak berarti. Engke ka dituna tolak teh kabagi-bagi bagi bae tolak bain bain kubro dan lain sebagainya. Engke ka dituna aya anu ngaleungitkeun dengan cara sumpah ila, dengan sumpah zihar dan lain sebagainya. Eta fikih di huluna mah wal hafizuna li hududillah patalina jeung malmusat jieun babna sabaraha puluh kitab. Wal hafizuna. Mal anggeus datang ka magrib. Malah ayo sia karak madukot nomor kedua malmusat nomor katiluna masmumat nu kaambe. Naon nu kaambe ku urang aya nu halal anu haram aya nu makruh. Urang teh lamun nyium pamajikan dicium kan diambean sunah menang ganjaran. Tapi lamun dihandapeun bujal ka handap udah coba-coba ambean ku sia. Buka diambean. Eleh ke bodongkol mah. Tah ieu bos kumaha teh aturan-aturanana. Dibere dijieun babna dina fikih ya karim. Doh mazukot malmusat kemudian ayeuna mah masmumat kuari masmuat nu kadenge ku ceuli. Mana nu meunang didenge cek fikih, mana nu haram didenge, mana nu makruh didenge. Kitu kene mubsorot, mana anu meunang di deuleu, mana anu haram di deuleu, mana anu makruh di deuleu, geus diatur dina fikih. Ieu sakadar wal hafizuna li hududillah. Eta keur katali jeung asolah kuari patali jeung tabaiyah. Tabaiyah teh urusanana, urusan muamalah ngan bangsa tabai. Nah ieu teh urusanana aya anu hak milik kejadina, aya anu luar milik. Milik aya anu jadi milik dengan sendirina, aya anu wajib jadi ngamilik kudu jadi sabab, kudu jadi naon kitu ngaranna dibere aya dan lain diatur jadi milik ku sebab jual beli B ngaranna dijieun engke dina fikih babul bai. Kabelah dituna B teh aya bae bil ain wa ain bil ain, benda jeung benda, aya anu daen bil ain, aya anu ain bidaen, aya anu daen bidaen. Nu mana nu meunang jeung nu teu meunang geus diatur tapi ngajual daen bidaen hutang kana hutang teu sah. Ngajual kuari urusanana ain bidaen bidimah kredit anu dua harga teu sah geus diatur ku agama. Wal hafizuna li hududillah geus diatur kabelah dituna engke aya anu urusanana rohnu, urusanana ijarah, urusanana woh babu amalah milik anu ngabistikeun kana jadi milik ieu urusanana waris, tidak waris jadi tidak ahli waris jadi hibat jadi wasiat yang sajabana di ba di dieu bab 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 ieu tina wal hafizuna li hududillah. Masya Allah karim. Nah kabelah dieuna aya hak gonimah fae dan lain sebagainya. Ta eta teh kakarake kaasupkeun kana jalbil manafi, sedangkeun kabelah dituna daril mafasid. Dua hukum teh lamun teu jalbil masoleh daril mafasid. Urang carita keur jalbil masoleh sakitu panjangna sabaraha puluh kitab sabaraha ratus jilid bab-bab lah bae tadi tangges pohara tah. Lamun ku urang diatur Rinci sedemikian rupa bakal nyaho urang. Oh, panyokotanana ieu ti dieu, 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 ieu ti dieu. Panyokotanana ieu ti dieu, ieu ti dieu. Engke urang milihan. Oh, kitab ieu mah kieu ngomentar, oh kitab ieu mah ngomentar kieu, kitab ieu mah ngomentar kieu. Aya huluna wal hafizuna li hududillah. Ya Allah. Engke anu daf'il madar. Nah, daf'il madar. Daf'il madar teh ya, urusanana aya anu hifdzun nasal, hifdzul mal, hifdzul ansab, hifdzul ukul. Ye, daf'il madar. Teu meunang dirusak harta. Berarti kudu hifdzul amwal. Cara ngajaga harta dijieun ku urang aturan-aturanana. Kemudian ansab turunan, hifzul ansab, nasab. Berarti kan kudu dijaga ku urang. Ketika urang tengah jaga turunan kena sanksi. Tuh kan. Andai kata urang ngarusak harta, ngarusak harta. Cara ngarusak harta aya nu iklan anu khafiyah. Keur iklan jelas-jelasan berarti kan maling. Lamun anu sasamaran berarti kan nyopet. Kan aya aturanana. Iya karim. Geus lamun ayeuna jelas-jelasan kumaha hukumna dina fikih. Nah, sarikoh ngaranna. Lamun ayeuna sasamaran eta ngaranna copet, kos eta copet ngaranna. Dah. Atuh aya aturan-aturanana. Eta tidak hifdzul amwal. Ajalah hifdzul abdan, badan. Badan urang teh kapan kudu dijaga diriksa. Ketika dirusak berarti kan kena sanksi. Sanksina aya anu ngarusak awak sagalbang awak kulli nafsin. Berarti kan sawak sabelegejer. Berarti kan di ditu teh aya bab engke, bab teh engke bab kisos, bab had, bab dan lain sebagainya. Lamun ba'dil abdan ngan curug doang, ngan leungeun doang. Engke kan ti dituna berarti naon tah? Babda, bab had jeung sajabana. Masya Allah. Hifzul amwal, hifzul ansab, hifzul ukul, akal teu meunang dirusak. Dengan cara kumaha bae akal dirusak teh, mabok, narkoba, kena sanksi. Kumaha sanksina? Dijieun bab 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 dang. Ieu daril mafasid. Nah, iyalah wanahuna wal hafizuna lihududillah. Anu ngajaga ngariksa kana sapirang-pirang batasan Gusti Allah. Tegasna mah ngamalkeun hukum-hukum Allah. Urang kudu sadar lamun cek agama haram, geus bae kudu nemah oh haram. Lamun cek agama halal, oh kudu nemah halal. Saya laksanakeun ku urang. Oh ieu mah makruh, makruh hayu tina ubudiyah, tina muamalah. Engke lah dijadikeun bae lima opat. Geus ubudiyah ubudiyah, tina muamalah muamalah, munakahat munakahat, jinayat jeung jinayat. Opat jadi ngajikan kajon teuing ke luar negeri, kajon teuing ke mana bae nyaritakeun fikih mah huluna ngan opat doang. Hiji ubudiyah, nomor kadua muamalah, nomor katilu munakahat, nomor kaopat jinayat. Ieu dan dina ayat teh ieu wal hafizuna li hududillah. Sakitu doang. Geus talar ieu teu bisa kabeh. Talar ieu teu bisa kabeh hese. Al hafizuna li hududillah. Ya Allah. Maha kawasa Allah, maha besar Allah, maha segala-gala Allah. Dengan sekelumit bahasa Gusti wal hafizuna li hududillah, tapi kerangkum kabeh, kerampit kabeh, pikih-pikih sab pikih kabeh sadunya aya kabeh di jero ayat wal hafizuna li hududillah. Nu opat hulu teh tadi, hiji ubudiyah, dua munakahat, tilu dua muamalah, tilu munakahat, opat jinayah. Tidinya dijieun bab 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 bab. Puluhan kitab disarahan deui, disarahan deui, disarahan deui. Ya Allah ya Rabb. Nu jelas mukminun anu wal hafizuna li hududillah, ngajaga ngariksa ngamalkeun kana hukum-hukum Allah. Nyanggakeun sadaya-daya kumaha cak Allah bae. Abdi mah geus percaya bae cak Allah haram-haram, cak Allah wajib-wajib, cak Allah sunnah-sunnah. Geus moal aya rukareka rukareka. Eta mah hawa nafsu teh mah nu kitu ngaranna. Cek Allah salat wajib abdi bandek ngalaksanakeun, cek Allah zakat wajib abdi bandek, cek Allah puasa teh Ramadan wajib mangga. Haji kitu keneh aya lain dilarang mah ku pamarentah besa aya corona. Tuh, nu bandek bae kitu teh tuh nya. Ndek abdi mah. Iya, urusan-urusan nu dilarang soal jual beli, berarti mau muamalah muamalah, ah, ambalayah muamalah muamalah muamalah. Itu kene munakat munakat munakat, itu kene jinayat jinayat. Abdi mah deuk nurut be ka Gusti Allah jahirup moal di alam dunia. Nah, wal hafizuna li hududillah. Ngamalkeun kana hukum-hukum Allah. Ieu anu bakal menang pangbubungan. Wa basyiril mu'minin. Bungahkeun ku anjeun Muhammad para mukminin. Carana bere bil jannati surga. Ya Allah, mukminin mukminin anu boga karakter at-taibuna al-abidun al-hamidun as-saihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah. Etalah anu bakal dibere pangbubunga sorga. Wa basyiril mu'minin. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa muka mata hati urang sehingga urang bisa ngamalkeun ayat at-taibuna sampai dia jeung urang nemah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala hingga urang dibere ku Gusti Allah pangbubungah, urang kabehan bakal dibere sorga kabeh, asup ka sorga kabeh, berangkat menuju sorga babarengan jeung guru-guru urang jeung pemimpin-pemimpin urang dihuluan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi.